anu iya menang sabaraha. Wah ya ya, wih alhamdulillah ari iya jika nama biruan. Halo, assalamualaikum guys. Kembali lagi di channel kesayangan makhluk di seluruh alam. Wow. Dari alam goib sampai alam nyata. Apalagi kalau bukan sobat jajan. Iya, snack zaman now. Idi, make bahasa Sundanya ngomong nanya. Dah di video iya teh Bang Jajan abdi tehnya abdi bade mukaan ciki nge-unboxing ciki atawi snack zaman now teh make bahasa Sunda full sa video kitunya. Eleu gubal gabel jiga nama seru pisannya. So iya teh jiga nama kurang mun ngan hiji ungkulnya hiji naon iya teh hiji bal. Nah, ditambahkan deui hiji deui jadi dua tanya dua bal. Pakai bahasa Sunda euy. Iya aya dua bal meulina teh ieu di agen anu di Karawang teh geuningnya anu aya di video saancan ieu nya anu aya judulna teh borong snack zaman now di agen langsung di agennya. Nah, anu judulna kos kitu nya. Bismillah, mudah-mudahan abdi tiasa ngomong bahasa Sunda nepi ke akhir video. So langsung wae nya dibuka-buka ieu cikina teh snack zaman now. Nah, sancan mukaan ciki-ciki ieu sareng anjeun anu teu acan sakreb heula coy. Sareng naon deui tong hilapnya mencet tombol loncengna ambe anjeun teh notifikasi unggal aya video anyarannya dina ieu channel. Okay? Oke. Okay. Langsung wae nya dibuka-buka ieu cikina idi make bahasa Inggris nyok hajeun atuh da budak Sunda ge osok nya make bahasa Inggris na Inggrisnya da budak Sunda ge budak Sunda anu gaul ieu mah ihi. So langsung wae diparulukeun ieu ngaranna teh naon snack zaman naonna dibuka heula ieu mantepnya manis seueur pisan ieu snack zaman now na aya 20 bungkus snack zaman now. Langsung ieu dibungkus pertama bismillah dibukanya diparulukeun puruluk menang naon ieu dibungkus pertama. Oh ieu ternyatanya menang 2000 rupiah nya tah katempo pisan ieu 2000-an geningnya tah set dibuka we langsung 2000-an nana ieu tah leureus henteu ieu 2000 ihi menang 2000 ieu teh nya alhamdulillah pisan. So langsung dibuka deui anu bungkus kadua menang naon ieu bungkus kadua se diparulukeun ka dieu. Oh tanggas aya deui eta naon bungkusan karamat idi ieu mah warnana teh mani coklat kieu nya tah. Langsung we dibukanya ieu tah anu 5000-anana ieu jiga nama 5000-an da nya tah coklat geus kieu mah mohon ieu 5000-an menang 5000 alhamdulillah pisan. Wow. Aduh tanya ditunda di dieu pu aduh teu katempo nya aduh ribet banget deh gue pakai bahasa Sunda nih. Aduh bismillah anu katilu menang naon da abdi teh nya mun sapoeun teu ngomong jeung bahasa Sunda ngomong teh bahasa Indonesia nya di bumi teh ieu make bahasa Sunda full sa video masya Allah ieu menang naon ieu coba langsung dibuka welahnya hadiahnya ieu menang duit barahaan. Oh ternyata 2000 rupiah deui alhamdulillah pisan. So langsung dibuka deui anu ieu menang naon anu ieu coba set urang ganteng menang hadiah deui geuning nyanyi ka ditu jan. Anu ieu menang 2000 deui alhamdulillah pisan. Langsung buka deui anu ciki salanjutna. Nah anu ieu menang naon seuh tah aya nya aya ieu bungkusan karamat nah teh geuning langsung we di
naon di digunting ieu na di nah tah aduh anu ieu beraha oh 2000 rupiah deui geuningnya alhamdulillah aduh rezeki urang ganteng teh aya weh nya segala 2000 nya 5000 duh alhamdulillah pisan pokona mah anu ieu meunang sabaraha oh 2000 deui anu ieu nya alhamdulillah pisan coba aduh mana ieu teh hadiah anu gede-gedena emas nongol emas 100 ribuan nol sih ya anu ieu 2000 deui meunangna alhamdulillah nya guys nya. Nah, langsung we dibuka deui anu naon nya bahasa Sundana salanjutna teh coba pada komen di handapnya naon bahasa Sundana salanjutna diperlukeun deui anu ieu meunang sabaraha set sat set sat set ulu bubal gabel jiga nama anu ieu teh kosong nya dah geuning karosong coba dibungkusanana dah teu aya ieu dibungkusna. Aduh, tanah naon langsung wae dibuka deui anu ieu bungkusan ciki snack zaman naona paruluk-parulukeun di dieu. Nah, meunang deui anu ieu sabaraha? Coba seut. Ieu beraha ieu duitna ieu? Oh, 2000 rupiah deui. Alhamdulillah pisan dah. Langsung dilanjut deui. Anu ieu menang sabaraha set iya muhun nah aya deui sia tanya duitna ieu berahaeun ieu teh coba langsung wae dah dibuka ieu na 2000 si 2000 deui sia alhamdulillahnya menang duit deui. Loba ieu mah duitna tah. Snack zaman now mah duit kabeh isina. Eusina geh nya. Ah, ieu aya deui tah bungkusan karamatna. Alhamdulillah pisan. Euleuh gubal gabel aya kabeh ieu mah tapi anu tadi teh kosongnya. Teu aya antea geuning hadiahna. Sok tah anu ieu sabaraha 2000 deui. Alhamdulillah pokona mah menang duit anu loba ayo emas ge pada kumpul terus sanajan teh naonnya eta bahasa naon ieu beraha ieu ieu jiga nama abu-abu jadina teh ieu 2000 deui nya jiga namanya sugan leuwih kitu ti 2000 ternyata 2000 deui alhamdulillah. Langsung wae dilanjutnya anu ieu menang sabaraha bismillah anu ieu di teu aya nya kosong jiga nama oh aya wi alhamdulillah ari ieu jiga nama biruan tah ta angka awalna oge aya 5 nya mun teu 5000 nya 50000 ieu teh alhamdulillah pisan rezekina akang ganteng akang soleh nya aduh tah aduh mani kinyes kieu duitna ge uy di 50000 rupiah coy alhamdulillah pisan nya rezekina urang ganteng 50000 rupiah euy dibere jan bere musik jan aduh alhamdulillah pisan nya di naon ieu ditunda nya ditunda di dieu jan pu alhamdulillah pisan aduh anu anteng nya budak kasepnya aduh 50000-an aduh alhamdulillah pisan nya nah bahasa Sunda teh mani barokah pisan nya meunang 50000 sia alhamdulillah nya anu ieu meunang sabaraha coba seut oh ieu tah tah geus katempo di dieu tulisanna teh 2000 rupiahnya tapi dibuka deui bungkusanna ieu teh meunang sabaraha nya tah 2000 bener 2000 ieu mah langsung dibuka deui anu ieu mudah-mudahan mugi-mugi kitunya meunangna teh leuwih gede deui anu sing tadi pokoknya kulit kayak gitu deh. teu meunang di video ieu jeung bahasa anu sejena, Sunda weh. Tungkul nepi ka akhir video.
Asyik. 2000 rupiah deui, alhamdulillah. Dilanjut deui anu ieu menang sabaraha euy. Diperulukeun seuh. Lah, ieu teh aya deui jiga namanya hadiahna nya. Ku aya tah. Oh, ari ieu sabaraha coba di dibuka anu ieu teh nya. Seuh. Oh, ternyata 2000 rupiah deui. Alhamdulillah pisan ah. Dilanjut anu ieu, mudah-mudahan mugi-mugi meunang emas kitunya, meunang duit lah sagepok nya. Wow. Aduh. Jeung naon jan mun meunang duit sagepok? Jeung eta meser empang atawi atawa nya pokona atau kawah kitunya. Tah ieu meunang abu-abu deui jiga na mah 2000 ieu teh nya. Sok langsung we digunting ieu teh ujungna da dibuka ieu meunang 2000 deui alhamdulillah. Langsung dibuka deui. Set. Jiga urang Sunda aslinya, masyaallah mani lancar pisan bahasa Sundana teh mani cerdasnya Bang Jajan teh nya. Masyaallah pisan lah. Pokona mah anu ieu sih mana hadiahna guys? Wah, jiga nama eueuh ieu eueuh hadiahanana nya. Anu ieu kosong geuning. Nah, duanya anu kararosong teh nya dua ieu. Nah, langsung wae ieu dibuka anu ieu mudah-mudahan teu kararosong ieu. Bismillah peruluk. Nah. Lah, sia teu aya. Oh, aya ieu. Aya deui anu ieu abu-abu jiga namanya. Abu-abu deui. 2000 geus mun abu-abu kos kieu mah. Ah, 2000 deui alhamdulillah pisan. Numpuk ta duitna. Ieu mah sanes kaleng-kaleng jiga mah ele sanes kaleng-kalengnya. Wow. Nah, anu ieu diparulukeun deui meunang naon? Eta langsung nongol anu ieu sabaraha ieu hadiahna ieu. 10.000 jiga namanya. Mudah-mudahan lah anu gede-gede we. Ah. 2000 deui alhamdulillahnya. Ah, anu ieu snack zaman now. Anu terakhir dina video ieu. Nah, ayeuna urang babarengan, bareng-bareng teh apa bahasa Sundanya? Nya pokona mah bareng-bareng ngucapkeun. Apakah sih apa bahasa Sundanya cuy? Haduh, mana tim dari alam goib pada lagi pada liburan lagi ya kan? Ini kan lagi holiday. Apa nih cuy bahasa Sundanya? Apakah naonkah? Masa naonkah sih kayak begitu banget loh jen bahasanya. Yang guys, pokoknya mah khusus apakah teh nantong digantinya, pokoknya mah guys apakah we nya tong digantinya, sok ayo bareng-barengnya ajakan eta kaluargi, terus babaturan, tatangga-tatangga, ayo sok mantan-mantana, maneh-maneh teh nya maraneh, sok ayo pada diajakan ngomong apakah na babarengan, oke? Hiji, dua, tilu. Snack zaman now terakhir dina video ieu bakal aya hadiah anu leuwih gede ti saencana. So langsung wae dibuka. Ieu. Sepruluk. Iya muhun. Ternyata langsung aya deui. Langsung aya deui ieu videona ieu hadiahna. Ah, ternyata 2000 rupiah deui. Alhamdulillah. Akhirna geus selesai ieu unboxing snack zaman now pake bahasa Sunda full sa video. Nah, ayeuna geus menangnya ngomong jeung bahasa Indonesia deui. Nah, guys, ini tuh cikinya sebanyak ini kerupuknya Bang Jajan ini enaknya tuh makan biasanya pakai nasi goreng ya, enak banget. Dan juga sekarang kita hitung aja dah duitnya ya, kita dapat berapa nih? Dihitung 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48
7, 8, 9, 10 Hiji, 2, 3, 4, 5, 6 Ah, ayah genep belasnya, ayah genep belas, iya berarti ayah 32.000 ini pinter pisannya Bang Jajan tehnya bahasa Sundana, duh meni lancar pisan ya teh. Ditambah 5.000 jadi sabaraha jadi 37.000 ditambah 50.000 jadi nate 88.87.000 rupiah, alhamdulillah. Nya mohon sakitu wainya guysnya video kita di video iya. Semoga kalian selalu sehat dan bahagia serta sukses dan dimudahkan dalam segala hal. Amin ya Allah. Sok kalian pada request di kolom komentar di bawah, Bang Jajan harus unboxing di video selanjutnya gitu nih ya, atau pakai bahasa apa lagi gitu. Sok kalian komen. Tapi please buat kalian yang ahli banget bahasa di daerah kalian, ajarin Bang Jajan ya, nanti Bang Jajan telepon lo. Widih, ajarin Bang Jajan ya bahasa yang bener di daerah kalian tuh ini gitu ya. Sok bisa kita nanti entah teleponan di Instagram, emang bisa ya, pokoknya ya ajarin Bang Jajan deh ya, lewat DM atau apa dah, pokoknya kayak begitu aja ya. Mungkin segitu aja video kali ini, semoga kalian enjoy dengan video ini, dan Bang Jajan selalu doain kalian semoga selalu sehat dan bahagia serta sukses dan dimudahkan dalam segala hal. Amin ya Allah. See you on my next video. Assalamualaikum. Dari Bang Jajan anu tadi make bahasa Sunda nepi ke akhir video. Aduh, pinter banget lo Jan bahasa Sundanya. Gitu doang udah pinter.